Ari sifat anu kadua anu wajib tetep na ieu sifat di para nabi oge di para utusan kalayan wajib akli tur wajib kanggo urang sadaya makrifatna kana ieu sifat kalawan wajib syar'i kadua nama nyaeta sifat amanah hartosna karaksa tina dosa mustahil hiyana mustahil aya nabi aya rasul anu hiyana hartosna midamel kana dosa midamel kana perkawis anu dilarang ku Allah makna tina wajib akli tetap na ia sifat di para nabi di para utusan maknana teka harti we ku akal akal urang moa narima moa bisa ditarima ku akal tesesuai ejen akal moa bisa dicerna ku akal teka bayang we sama sakali dina akal urang aya nabi aya rasul midama kana manhi anhu midama kana perkara anu dilarang ku Allah leres naha haram atanapi naon makruh nu dilarang teh nya mohon urang wajib makrifatna kana ieu sifat urang wajib nekadkeunana kana ieu sifat nekatkan kana ieu sifat min syartil iman makrifat kana ieu sifat min syartil iman eta kalebet kana salah sawios syarat sahna iman teu sah we iman seseorang dina salagi encan nekatkan kana amanahna para utusan leres teu sah iman seseorang anu masih keneh nekatkeun bahwa Nabi Adam migawe dosa, bahwa Nabi Nuh migawe dosa, bahwa Nabi Isa midamel kana dosa. Kitu da makna iman kana rukun iman anu kasabaraha kaopat nyaeta iman ka para utusan nyaeta nekat ken karena amanah nak para nabi amanah nak para utusan maknana Allah ngajanjikeun ka jalma nu makrifat karena ieu sifat ku ganjaran surga ku sabab sah imana memenuhi karena kewajiban iman karena rukun iman nu kasabara kaopah nyata iman kapara nabi kapara utusan sawalerna Allah ngancam kajama nutu makrifat karena ieu sifat kusiksaan kusabab tesah imana teu memenuhi karena kewajiban iman karena rukun iman anu kasabaraha kaopah dak makna iman karena rukun iman anu kasabaraha kaopah nyata iman ka para utusan ka para nabi sareng ka para utusan nekatkeun kana amanahna para nabi para utusan nya naon ari amanah maknana amanah teh ismatuhum minal wuqu'i fi muharramin au makruhin maknana amanah teh karaksana para nabi para utusan tina midama kana perkara anu diharamkeun atanapi perkara anu dimakruhkeun janten iman para nabi iman para utusan mah imanna teh ismah imanna teh maksum diraksa ku Allah dijaga ku Allah tina midama kana manhi anhu tina midama kana perkara nu dilarang usaha ku Allah urang wajib nekatkeun kalawan tekad anu kiyah, tekad anu teguh, tekad anu bulat. Bahwa para nabi
Oke, para utusan, para utusan, oke, para nabi sadayana, oke, ismatuhum minal wuku'i fi muharramin au makruh. Sadayana oke diraksa, dijaga ku Allah tina tumiba midama kana perkara anu diharamkeun atanapi anu dimakruhkeun. Para nabi, para utusan maksumuna an jami'il ma'asi zahiran wabatinan. Diraksa dijaga ku Allah tina segala rupa dosa, tina warna ning dosa dohir naona batinna. Para nabi sinaran para utusan diraksa ku Allah, dijaga ku Allah, ditebihkeun ku Allah kana manhi anhu, karena perkara nu dilarang ku Allah, rek larangan haram atanapi naon makruh, bahkan hilaful aula, perkawis anu teutama teu aya di saha di para nabi, teu aya di para utusan. Leres mohon. Para utusan henteu midama, para nabi henteu midama kana manhi anhu, kana perkara nu dilarang ku Allah. Suma wonten mah haram makruh oge henteu aya. Bahkan bubujeng mah makruh, hilaful aula oge henteu aya. Bahkan bubujeng mah hilaful aula, wenang oge teu aya di saha di para nabi, teu aya di para utusan, padamelan anu jadi wenang, padamelan anu hukumna wenang, padamelan para nabi mah pahum dairatun baina paab aluhum dairatun baina wajibi wal mandub. Padamelan para nabi, padamelan para utusan mah berkisar antara wajib sareng sunah. Padamelan para utusan para nabi mah upami sanes wajib kumaha sunat, upami sanes sunat kumaha wajib. Teu aya haram, teu aya di para nabi, di para utusan dosa doraka ngalanggar kana aturan Allah Subhanahu wa taala, midama kana perkara nu dilarang ku Allah, zahir naona batinna diraksa dijaga ku Allah. Mana dosa-dosa anu berhubungan sareng dohirna badan, seperti bohong, ngadu-ngadu, nyolong, eta dosa-dosa anu berhubungan sareng dohirna badan, teu aya di para nabi, teu aya di para utusan, seperti zina, nginum arak. Leres? Eta teu aya di saha di para nabi, eta teu aya di saha di para utusan. Oke, diraksa batinna para nabi, para utusan mah dina warna ning naon dosa, maksudna diraksa batinna teh teu midama para nabi, para utusan kana dosa-dosa nu berhubungan sareng manah, sareng batin, sareng manah para nabi, manah para utusan, diraksa tina warnaning kagorengan, diraksa tina warnaning dosa. Seperti mana? Hasud, takabur, sombong, riya, resep kana pujian, hubud dunya, resep kana dunya, jeung sajabana,
eta teu aya di saha para nabi, teu aya di para utusan. Leres. Leres. Mohon. Boboro mah haram, makruh kitu aya. Boboro mah makruh, hilaful aula oge pada melan anu henteu utama teu aya di para nabi, teu aya di para utusan. Bahkan bubujeng mah anu hilaful aula, perkawis anu wenang oge teu aya. Da pada melan para utusan mah berkisar antara wajib sareng sun sareng sunat. Fa'af aluhum dairatun bainal wajibi wal mandub. Pada melan para nabi para utusan mah berkisar antara wajib sareng sunat. Upami sanes wajib kumaha sunat, upami sanes sunat kumaha wajib. Leres. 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 Mohon. Nah make kitu karena para nabi para utusan, para utusan teu patos-patos midamel kana hilaful aula, perkawis anu teu utama, teu utama. Saperti ngaleut baringat ngadeg, tuang baringan ngadeg, eta semata-mata tasyri', semata-mata tasyri'. Terang tasyri', tasyri' teh nyaeta ta'limul ahkam lil umam, ngawurukan kana pirang-pirang hukum ka pirang-pirang umat. Eta teh li idharil jawaj, eukeur mertelakeun kawenangan keur nuduhkeun bahwa hal eta teh wenang meunang dilakukeunana. Dahar bari ngadeg, ngaleut bari ngadeg, ah meunang teu naonna, teu naon-naon kitu. Leres. Lidharil jawa, lain semata-mata ngalakukeun tanpa naon tujuan. Leres. Lain semata-mata ngalaksanakeun tapi nganggo tujuan eger ngadohirkeun kawenangan, nuduhkeun bahwa kitu petak teh hukumna wenang. Tasri disebutna, tasri teh nyaeta ta'limul ahkam lil umam, mertelakeun ngawurukeun ngawurukan kana pirang-pirang hukum ka pirang-pirang umat. Tah ngaleut bari ngadeg teh upama teh mah contohna eta nya dilaksanakeun ku nabi, dilaksanakeun ku rasul mah eta teh jadi wajib atanapi jadi sunat. Da mamatahan hukum ka saha ka umat. Leres. Leres. Mohon nya ah atuh boboro mah para nabi, para wali, aulia, illah, arifin, solihin, muttaqin, jalma-jalma anu bener-bener naona ka Allah, takwa na ka Allah, takwa kelas tinggi. Leres. Takwa peringkat katil katilu. Takwa peringkat katilu teh nyaeta naon? Hako tuko tukoti teta. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha. Enaun bahasa nanti enaun. Ittaqullaha hako tukotihi. Walatamutunna illa wa'atum muslimun. Eta ta hako tukoti takwa anu kelas tinggi. Pada ayat takwa teh ayat kelas hiji takwa teh nyaeta sakumaha anu diuningakeun ku Allah dina Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum. Ya ayyuhan nasu budu, ya ayyuhan nasu budu rabbakum. Gitu sanes. Ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi
khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Eta mah takwa pangrendahna. Maknana takwa teh nyaeta tauhid ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Aya takwa kelas 2 nyaeta ngalaksanakeun kana sagala rupi parentahan Allah, ngajauhan kana sagala rupi larangan di Allah. Nyata makna ayat walau anna ahlal qura amanu wa taqau, lamun masanya nyana ahli kampung, ahli negara, ahli desa iman ka Allah sareng takwa ka Allah, atos iman mah. Jadi makna takwa mah didinya harus iman, atos iman mah. Amanu pertama iman ka Allah, wa taqau sareng kedua takwa ka Allah. Takwa didinya mah nyata imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi, ngalaksanakeun kana sagala rupi parentahan Allah, ngajauhan kana sagala rupi larangan Allah, larangan Allah. Aya takwa kelas tinggi panghebatna, nyata nu tadi ittaqullaha haqqa tuqatih. Takwa anu naona, anu sabener, sabenerna takwa ka Allah. Tajalma anu muttaqin, anu bener-bener takwa ka Allah, eueuh halna teu aya cariosan nana, teu aya kareteg manehna, teu aya pada melanana anu wenang, teu aya. Sadayana wajib, upami sanes wajib janten kumaha sunah. Leres, leres. Mohon walina Allah, jalma-jalma nu bener-bener cinta kasaha ka Allah, teu aya padamelan anu naon wenang. Boboro mahara makruh teu aya, boboro mahara makruh naon, hilaful aula oge henteu aya. Bubujeng mah hilaful aula, perkawis anu wenang oge henteu aya. Padamelana teh ibadah we, ucap rengkap tingkah paripolahna teh teu oleh ibadah ba, teu oleh ibadah wae. Nya pan bu ibadah dina Islam mah loloba nama lain mangrupa ibadah, tapi jadi ibadah kusabab alusna naon niat mata urang oge bisa kitu. Leres, boboro mah para wali urang oge bisa kitu, lamun urang menang taopek di saha ti Allah. Leres, leres bu, usahakeun urang oge sing kitu, sing naon aman, amanah. Leres, raksa warnaning paharaman padosaan boboro maharam makruh oge kurang kantunkeun tinggalkeun entong dilaksanakeun, boboro ma makruh hilaful aula oge entong dilaksanakeun tebihan kurang. Bahkan perkara anu wenang oge sing jadi ibadah seperti sare. Leres, sing jadi naon ibadah niatan naon, ibadah tepati-pati sare urang teh ieu teh ngalayanan nu jadi caro caroge ngekepan caroge urang ngalaksanakeun kana kawajiban. Urang bobo teh di niatan ieu teh bobo tanginas teh sangkan teu kasih kasiangan bade tahajud. Leres, sare siang diniatan urang teu keur bekal kanggo peuting qiyamul lail, sangkan bisa qiyamul qiyamul lail. Wengi bobo teh rada tanginas ken keneh diniatan urang teh niat ibadah, sangkan teu kasih yangan gugah janar janari. Leres, gugah subuh tanginas diniatan urang teh ieu teh rek ngalaksanakeun ibadah, ngalaksanakeun salat subuh. Ini tuluy kacai diniatan rek ngalaksanakeun ibadah, ngalaksanakeun naon wudu, ngalaksanakeun kawajiban wudu nyaeta naon wudu teras naon adus. Leres, mohon diniatan urang ngalaksanakeun ibadah. Cek urang teh beres ye wudu mah beres, naon mah adus mah der urang teh kaluar
diniatan urang teh persiapan ngalaksanakeun naon? Ibadah, ngalaksanakeun salat qobla fajar, ngalaksanakeun qobliyah naon? Subuh salat subuh lajeng wiridan, wiridanana rupa-rupa doa sabada salat naon? Subuh beres wetah. Salat naon? Subuh jeung wiridan, nana jeung doana. Darwe urang teh persiapan segala rupa ngisikan diniatan bakti kana janten caroge leres. Bakti kana janten caroge ngurus rumah tangga, nanggung jawab nanggal waler ka anak nu jadi salaki ngulus keur ngurus keluarga keur bekal salaki keur bekal anak nu jadi salaki kabeh jadi naon? Ibadah darwe dahar bapa-bapanya diniatan ieu dahar teh sangkan kuat ngalaksanakeun ibadah nyaeta naon gawe nganapkahan anak rabi darwe ini usaha diniatan neangan pakasaban neangan rizki keur nganapkahan anak rabi darwe urang teh ngadukna tanina dagangna kulina diniatan ngeker nganapkahan keluarga kabeh pagaweanana eta jadi naon ibadah rupa nama pagawean biasa tapi bisa jadi ibadah kusabab alus nanaon niat matakan geningan ayat dina hadis kam min amalin yatasawwaru bisurati akmalid dunya fayasiru min akmalil akhirati bihusnin niyah. Loba pagawean anu rupa nama eta pagawean temang rupa pagawean naon dunya leres tapi eta pagawean bisa jadi pagawean akhirat bisa bernilai naon ibadah kusabab alusna niat kusabab niat anu alus cek saha ngarit ibadah da lain ngarit mah pagawean biasa pagawean anu wenang bahkan ngarit sampe batur mah jadi haram leres ngan kusabab niatna heden niatna sae leres eukeur nganaon niatna maraban pipiaraan kukutan barurang teh ngukut me ngukut domanya ngukut nama wenang tapi lamun ngukut wajib dinaonan di paraban jadi ngarit teh eta sejak ngalaksanakeun kawajiban mangka ngaritna eta jadi naon.